Artinya suci terkadang dihubungkan kepada manusia, dihubungkan kepada Allah. Apakah pengertian sucinya ini sama? Nah ini yang harus dipahami. Contoh, kita mau sholat wajib suci. Apa arti suci kita ketika mau sholat? Berarti wajib bersih dari segala hadas kecil ataupun hadas besar, dan wajib bersih dari najis. Betul. Puncaknya manusia suci adalah dibersihkan daripada salah dan dosa. Nah, apakah maksud Allah Maha Suci? Artinya Allah tidak pernah Allah tidak pernah terkena najis, Allah tidak pernah terkena hadas kecil ataupun hadas besar. Apakah artinya sucinya Allah itu adalah Allah tidak pernah terkena dengan salah dan dosa? Bukan, ibu bapak. Nah ini yang harus dipahami. Kalau kita suci berarti kita sudah bersih dari hadas kecil hadas besar, sudah bersih dari najis, puncaknya sudah bersih dari dosa. Kalau Allah suci bukan itu maksudnya. Terus apa maksudnya? Tanazzahallahu amma la yaliqu bihi. Allah disucikan dan dibersihkan dari segala sifat yang ada di makhluk. Apapun sifat yang ada di makhluk, yakinkan makhluk itu bukan hanya manusia saja, pokoknya seluruh ciptaan Allah, apapun yang ada di dalam ciptaan Allah itu tidak akan ada di Allah Subhanahu wa ta'ala. Contoh, ya jalan mangabung kelek, nyong kelek ngecekir berbentuk berhubung anu ngabung kelek ngajegir berbentuk ieu teh makhluk, berarti Allah mah teu ngabung kelek. Paham? Oh lampu hurung teh makhluk lain, makhluk teh ciptaan jieuna lain, ieu lampu jieuna lain. Yakin? Hurung teh berarti Allah mah teu hurung. Tuhurung Allah mah ai kitu kumaha berarti poek dan itu langit jieunaan Allah lain eta langit, berarti anu poek Allah mah teu poek. Yakin genda ai langit di luhur tadi anak ai langit jieunaan Allah lain, berarti Allah mah teu di luhur. Makanya orang gunung benur, orang gunung buner, orang pamijahan ulah gede hulu. Kumaha gede hulu? Hei bro, besok kan kita Ramadan nih, gak lama lagi. Sebelum Ramadan orang cucurak yuk. Kumaha jawaban anak? Lah kumaha nu di luhur bae. Ai kitu cacak. Ai ngajawab maningulna kumaha nu di luhur bae. Naon hese nasi nyebutkeun insya Allah. Yakinkan apapun yang ada di makhluk itu tidak ada di Allah. Sehingga pernah dulu ada di daerah Gunung Buner, di daerah Pamijahan, jalma nu edan kurang setan, kurang nama orang tengah, orang otak ngan tapak di Gunung Buner dia. Begitu tapak aya nu gurila ka kamarna, gurila jol bae ngomong, aing Allah. Diangkat sia ku aing menjadi nabi. Ngomong ka babaturanana aing daker penting dilantik jadi nabi ku Allah. Ai kitu kumaha ngadurilah ka imah aing. Conge nu ngadurilah makilat. Heuh. Pan Allah mah lain kilat. Mainnya ngagurilah. Buang eta juri gunung salah teu sia. Kan aya si Ambar Nusadek bener enggak? Tapak di Gunung Buner jaga tapak di Gunung Buner babulan-bulan jadi nabi aya urang Gunung Buner umur saumur hirup jadi wali gitu. Masya Allah. Contoh deui mana sifat aya di makhluk di dia sok aya jalema nu kasurupan teh nu kasurupan kasupan juri bener teu ai juri jieunaan Allah lain anu nyurup mah juri. Ai jurig jieunaan Allah berarti Allah mah teu nyurup Allah mangan awas ulah salapan di orang gunung-gunung sok aya nu kieu jual lu kasurupan hayang kopi pahit ulah yang mau amal libere kopi pahit aing marek hiber hayang gentong hayang lisong aing malam teh teu marek hiber pura-pura ngamuk teh
Itu pura-pura ngamuk. Aing itu sasia, aing bapak kolot. Bapak kolot terus di kuburan boro-boro keluar deui. Keur nikmat menikmati kenikmatanana, keur disiksa di teman ke malaikat terus-terusan derda. Boro-boro bisa moncor keluar. Allah mah teu nyurup. Ja aing nyurup mah juring. Lamun aya jalema ngaku umat Islam boga keyakinan Allah eta nyurup asup ka jero jalema, berarti jalma kafir. Emang aya nu kitu? Aya. Aya rombongan di Gunung Bener ge loba buah mah. Sekelompok umat Islam ngaku Islam tapi boga keyakinan Allah eta sok nyurup. Kularek nanya eta nu kitu Islam apa kafir? Emang ayah saha kurang Ahmadiyah. Ahmadiyah teh boga keyakinan Allah teh nyurup. Baheula aya tukang martabak di India. Ngaranna Mirza Ghulam Ahmad. Ieu si Mirza rada gagah ilmuna. Sehingga orang Inggris ngajajah India teu bisa ngelehkeun umat Islam di India. Diadu domba ku orang Inggris dicokot kiai geblek tanggarana Mirza Ghulam Ahmad. Cek orang Inggris Mirza wayahna siata hayang naon bagi diturutkeun, hayang duit sabaraha duit ngan wayahna acak-acak umat Islam lalu teu sia dipenci ku kami. Tungtung mah siap komandan. Langsung pengumuman. Kumaha pengumumanna? Ana al-Masih ibnu Maryam. Dah, aing teh Nabi Isa. Cetukeun martabak. Ana al-Kadzib. Bahkan aing teh lain Nabi Isa doang. Aing teh Nabi Musa. Cek sendiri. Bahkan ana Ahmad al-Mujtaba. Aing teh Nabi Muhammad isian nyawa mah Nabi Isa, Nabi Musa, Nabi Muhammad ieu keneh jelema. Geblek teh Mirza. Tolol teh Mirza. Tapi aya nu lebih tol. Nu mana urang gunung bener percaya keneh ka si Mirza. Bahkan di hiji ayat kitab Tadzkirah mengatakan dakhala rabbi ala wujudi fa nuridu nidaman jadida abdun jadida wa sama'an jadida fa khalaqtus samawati wal ardh. Sebenarnya teh salah wala nawa wala salah. Lain tujuan kula rek ngabahas ieu ngan bareng ngadeng di dieu loba Ahmadiyah geus maju hareudan bae geus namanya. Dakhala rabbi bucek bahasa urang nama kieu ieu. Dakhala rabbi bahasa santrina wis manjing sapa rabbi pangeran isun ala wujud ingatasi awak isun fanuridu nidoman jadida mangka ngarepakeun kita nidoman jadida ing planet kang baru ardong jadida tegese para bumi kang baru wasaman jadida lan langit kang baru pakholaqtus samawati wal ard mangka ngadamel isun asamati perang langit wal ardi lan bumi. Karti bu kula ge hujan hartina kieu cek si Mirza kan tadi ngaku Nabi Isa terus ngaku Nabi Musa terus ngaku Nabi Muhammad aya nama lebih keren dakhala rabbi ala wujudi aing keur diuk bae diina cek si Mirza jol bae Allah asup ka awak aing cek tadi aing nyuruh Allah tajuri Allah tajuri juri cek si Mirza juri teh Allah eta Allah asup ka awak aing geus asupan aing keren jadi Allah. Fanuridu nidoman jadida Kiai Jalaluddin buka dina Tadzkirah Wahyul Muqaddas kitab Mirza Ghulam Ahmad Ahmadiyah. Begitu Allah asup ka awak aing nuridu nidoman jadida tepuguh-puguh ieu aing hayang nyieun planet baru. Urang India nyieun planet. Eta Ahmadiyah nadap di dieu. Akol bae meureun bener. Enak mangku. Eta mereka ku agama Ahmadiyah hop teuing. Alta kala desa pamuy nya. Rek disebut keras tak hop teuing penjara tah hop teuing. Tarungkeun deui Ahmadiyah sia-sia deui. Masyaallah bae. Lain ketro. Masyaallah. Geus kitu fanuridu nidoman jadida. Kami aing jeung Allah teu sinirja. Hayang nyeun planet baru.
Nam planetna ardon jadidah wa sama'an jadidah. Saya ingin menciptakan bumi baru dan langit baru. Cakep. Geus kitu pakholaqtus samawati wal ardh. Wahai seluruh penduduk muka bumi, kalian harus ketahui, ieu bumi gunung bunder meunang nyieun urang India. Langit meunang nyieun urang India. Ieu bumi meunang nyieun Mirza Gulam Ahmad, itu langit meunang nyieun Mirza Gulam Ahmad. Edan teh. Boloon teh, goblok teh, tolol teh, karungan ulah begitu, polongo teh, aya nu leuwih polongo. Nu mana orang dia masih percaya kasih Mirza Gulam Ahmad. Bahkan aya nu leuwih polongo ti kitu. Bedakeun ulah. Bedakeun ulah. Geus nyaho Ahmadiyah teh sesat, rurana MUI na kiai na umat Islam na ngaji dong bae. Pantadi kukuri geus dibacakeun, makana Muhammadun aba ahadin mir rijalikum walakin Rasulullah wa khataman nabiyyin. Pungkasnya para nabi, tidak akan ada manusia yang dilahirkan setelah Nabi Muhammad diangkat jadi nabi, setelah Nabi Muhammad dijadikan nabi. Saudara, orang India ngaku jadi nabi, bahkan musodek tapak di Gunung Buner menang wahyu di Gunung Salak ngaku jadi nabi sama jejak lainnya. Maka hati-hati orang Gunung Buner, hati-hati orang Gunung Buner. Tingkatkan keimanan kita, tingkatkan keimanan kita sebagai umat Islam. Jangan terbawa-bawa dengan aliran sesat. Betul? Siap jaga Islam, siap bela Islam, siap mati dalam Islam. Takbir. Wah, jangan dianggap aliran keras, dianggap aliran sesat. Cortain. Jangan memang kurang aliran keras. Aliran sesat menurut awi becicingna. Aliran harus menurut awi, bener gak? Maka kenapa kita kumpul di sini? Karena kita aliran keras. Kita makhluk yang keras. Coba cabakan harus deh. Jadi makhluk harus makhluknya jadi leuweung, diruyuk, diremak, bener gak? Masya Allah, bijengkelun gula. Masalah eling baheula tahun 2011 di Banten, di daerah Cikesik, aya Ahmadiyah. Gagah Ahmadiyah sok-sokan. Geus kitu ngajak perang deh ke orang Banten. Lawan ulah. Begitu rek dilawan turun panglima nasionalna Dede dari Cirebon dan Kuningan, 60 lebih datang. Oh, nyesetan kulit. Nyesetan kulit. Budak leutik ge becuseun orang Banten mah kitu ieu. Oh, demo na video krek ayo mana orang Banten datang kemari. Bahkan Kapolsek diajak perang ku Ahmadiyah. Kapolsek diajak perang ku Ahmadiyah. Udah pak, benturkan aja pulang kalau bapak gak punya nyalima. Dihina tuh polisi. Cici kita polisi kakak bangkit jadi gitu kan. Bedil mah loba. Ditantang, nantang orang Banten, kira-kira beli ulah. Beli ulah. Diborong langsung orang Banten, kabeh teh desa. Diborong kabeh ke orang Banten, goblokna. Ahmadiyah anu nantang, polisi nu dicari kanan ku Ahmadiyah, umat Islam nu di penjara. Kolongo teh, tolol teh, goblok teh. Pantesan ayeuna kasep lamun maneh mawa kabogoh, mawa dulur, aya nu rek ngarampok di jalan, kudu paeh maneh. Soalna lamun maneh nu maehan rampok, maneh nu di penjara. Ada. Itulah Indonesia. Masya Allah. Contoh watak orang Indonesia kieu nih. Beras naik, sembako naik, minyak naik, riweuh teu masyarakat. Lain mah eureun kakalah yang 3 periode. Itulah Indonesia. Masyarakat paceklik, masyarakat monet krisis, masyarakat membutuhkan sandang dan pangan. Ibu kota Jakarta masih menampung dan memumpuni, betul. Duit tegablek ngahutang ieun ibu kota keluar provinsi, keluar pulau, rieu teu. Itulah
Bolokan teh begitu. Bolokan teh begitu. Ayo mulai bolokan bedakan ulah. Kurang dia masih kena ngadukung kan begitu. Ada. Kumaha jak cenah dititahan ku kiai nganu bolokan berarti. Jangan ngus kiai ngomong, abah kami mau kasih eta lah, kasih eta mah boloon. Kumaha cek kiai na, ulah deuleu si etana, deuleu abahna bae. Aya teh kiai gitu. Boloon teh. Masya Allah, pan lagu bahasa dinya nya. Gitu teh kalau jengkel besok kalmarang kamancing cek urang Banten mah nyabat kali-kali dua. Nanti ditingkatkan keimanan. Allah Maha Suci, segala sifat yang ada di makhluk itu tidak ada di Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yakin? Benar? Kita tidak akan bisa tepat akurat dalam meyakini kesucian Allah terkecuali orang kudu jeung ilmu ngan moal bisa jeung ilmu lamun teu dararaek ngaji. Jadi jumlah jamleh nama jar maduna ta'aluk kudu kana daek bi'abdi. Allah ngaberangkatkeun hamba na anu mulia. Saha hamba anu mulia ieu nu diisrokeun eta saha? Saha ngaranna? Kan repe. Nu diisrokeun teh saha ngaranna? Nabi Muhammad. Nah, apa tadi tanya ngaranna? Karena Allah teu nyebut ngaran. Allah asal menyebut hamba aing anu mulia sakitu doang. Hamba Allah teh kan loba urang ge hamba Allah, bener teh? Si Mirja Gulam Ahmad hamba Allah. Nah, ieu hamba nu dinigkeun Isra Mi'raj geus saha ngaranna? Saha ngaranna? Urang mana? Urang Mekah. Alhamdulillah anu jawab urang Mekah biasa marepeh beh teu nyaho. Akibat sieun salah tentu geus mundur belah teu nyaho gitu. Makanya ditanya ku kula, naon mata kurang mana? Karena ada loba jalma aliran sesat. Asal ngaran Muhammad dianggap jadi nabi. Benar. Aya nu datang ka kula pamuda tas balik di Palabuhan Ratu. Wau eta kula ka jelema. Kus hostesna bari ngesan. Kan nanya kan kula mah. Abdi mah karek nyaho nah nu karek nyaho. Horeng Sayyidina Ali jeung Kanjeng Nabi Muhammad kuburan di Palabuhan Ratu nya. Dikarekam ku aing kumaha. Dikarekam kumaha. Langsung sekali dia siang ngomong coplok untuk siapa jarang ngomong sih aing untuk kuring salah sia geus salah teu ngarasa teh nu di Palabuhan Ratu malain Muhammad Nabi Muhammad nelayan gitu. Haju aing Nabi Muhammad atuh di Mekah kuburanna di Madinah lamun sia terubah keyakinan mau bisa balik sia teh pokona mah percaya bae ka da pesieun bener di alam sampai gitu makanya kula ditanya saha Nabi urang mana sahabat mana umina ari Nabi urang teh Nabi Muhammad ya ibuna Siti Aminah Ramana Sayyid Abdullah dilahirkeun Kanjeng Nabi di Mekah diutusna Kanjeng Nabi di Mekah terus kali Kanjeng Nabi ka Madinah Al-Munawwarah wafat Kanjeng Nabi di Madinah dipendemna Kanjeng Nabi di Madinah di bumi Siti Aisyah katelah bumi Thayyibah. Nah, hafalkeun eta ibu bapaknya aing ngasuh hayo dilagukeun ulah ieu anak caa kata ibu-ibu sakitu tuh di Banten mah sok anu kitu eta ibu-ibu bagi anak caa hari tetangga atuh cenah sia ngarasakeun saha aduh jalan ketemu anak bagong anak bagong gitu. Pantesan anak mah geus gede teu ngaku ka indung mah horeng karak boronjol beberna ge beureum kene kuat ditanyakeun ai anak saha gitu teh ibu-ibu geus panggelisna geus panglatuna sagalanya eta ibu-ibu gitu nya ayeuna makan ibu eta ari Nabi urang teh gitu nya
Paham? Nah, jadi kanjeng Nabi Muhammad hamba yang diisrakan tengah malam gelap gulita oleh Allah ialah Al-Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan syafaatnya Rasulullah kita diselamatkan oleh Allah dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Namun kenapa Allah memilih kalimat hamba di sini? Ini mengingatkan, hai umat Islam, jangan melebihi batas kecintaan kita kepada Rasulullah. Kita wajib total cinta kepada Rasulullah, betul. Tapi jangan melewat batas. Jangan seperti orang-orang Nasrani dan Yahudi. Saking cintanya ke Nabi Isa, mereka punya anggapan Nabi Isa adalah jelmaan Tuhan, betul. Umat Islam tidak boleh. Wajib cinta total kepada Nabi, tapi tetap wajib mengimani Nabi Muhammad bukan jelmaan Allah, Nabi Muhammad bukan anak Allah, tetapi Nabi Muhammad adalah hamba Allah. Paham? Jelas? Jadi Nabi Muhammad anak Allah apa hamba Allah? Allah apa hamba Allah? Yakin? Nah, ini berarti bagian keimanan. Namun jangan mentang-mentang kita meyakini Nabi Muhammad sebagai hamba Allah, akhirnya punya rasa kita satu derajat, satu level dengan Nabi Muhammad. Nabi Muhammad jalma, aja jalma. Nabi Muhammad hamba Allah, aja hamba Allah. Nabi Muhammad kawin, aja kawin. Nabi Muhammad dahar, aja dahar. Nah, Nabi Muhammad diturut-turutkan ai henteu. Aina hayang nyaingan ka Kanjeng Nabi, tolong teh goblok teh. Ai ngomongna mah lain, abdi mah lain hayang nyaingan. Ai pagawean bertentangan jeung Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ngomong, aku manehna ngomong rek nyaingan teh. Rek nyaingan teh. Emang aya nu kitu? Aya Allah. Bedakeun ulah. Contoh menteri agama. Bedakeun ulah. Bisa ada pengikut, makanya di balai dong. Bedakan lah. Wih, kan dipegat, atau derbaik lagu nama hirupnya. Lain apa yang kepai seru banget. Ngabela setan bagi uangnya tuh ngomong orang ngabela Nabi, bener tak? Siap bela Nabi, siap bela ajaran Nabi, siap bela syariat Nabi. Takbir. Cek Kanjeng Nabi, hei umat Islam, ai memeh salat eta sunnah ngalaksanakeun adzan. Ai adzan sing harus ulah menye. Sing harus ulah rengos adzan teh. Kumaha cenah jakar di leuweung sorangan, sanajan di leuweung keur sorangan, sing harus adzan teh. Aya menteri. Cenah adzan gak boleh keras-keras karena mengganggu. Ayat tanda gitu. Ayat tanda gitu. Ya, pula dibedakan adalah hadisnya. Di dalam kitab Bukhari dijelaskan, diriwayatkan oleh Imam Said Al-Khudri. Imam Said Al-Khudri punya kawan sahabat. Eta babaturan Imam Said Al-Khudri eta karesepna tukang angon. Ngangon beka resepna. Dan terdaik sosialisasi di masyarakat, tidak campur di masyarakat. Hayangna di padang pasir mau diurang di tengah leuweung be, jauh ke masyarakat angan ka bedug. Bisa ada tenarima tidak balik, bisa panas santai kau bulan basi. Soalnya, lain kutan karunya ulah mah dibebek poin di dia soalnya. Di tengah leuweung mau diurang mah. Cek Imam Said Al-Khudri, inni araka tuhibbul ghanama wal badiyah. Siama di deleuna ku aing eta resep nangangon embe. Jeung hayangna di jauh bae jauh ka dieu ka ditu. Geus kieu bae fa adzanta lis-shalah. Tetap salat mah ulah ditinggalkeun, nu di leuweung, nu di sawah, nu di pasar, silahkan neangan rezeki ti Allah, ngan salat mah ulah ditinggalkeun, ngan nitip samemeh salat adzan heula. Warfa sautaka bin nida, ngan adana sing kenceng. Bayangkeun urang di tengah leuweung sorangan, di tengah padang pasir keur sorangan, eueuh jalema iwal manehna doang. Cek Kanjeng Nabi kudu salat, memeh salat kudu adzan, warfa sautaka bin nida, jeung sing kenceng adana. Sorangan bae sing kenceng.
komo lamun di tengah masa benar kan naon anu mantak supaya kenceng supaya ieu suara jauh kadengena sehingga loba makhluk Allah anu ngadenge kana suara adzan jurig jarian hileud batu cai kayu jurig jin jalema anu lewat ngadenge kana suara adzan supaya ngadenge naon soalna engke di poe kiamat eta bakal jadi saksi di hadapan Allah. Dari kieu modelna contoh ilustrasi aya di dia jalma tukang adzan diluwung nyaung-nyaung kan sok aya begitu pelebah adzan babangoakan salat babangoakan adzan pelebah ngalaksanakeun adzan rek salat ta eta kayu batu cau pasir naon bae makhluk Allah kan jin-jin botak tuyul-tuyul di diga kadengkeun kan adzan ta begitu eta nu adzan maot di poe kiamat digugusur ku jabaniah rek dibawa ka neraka eta juring tuyul kuntilanak batu kayu demo kajabania hatta la yasma'at insu wala jin wala kullu syai'in illa syahida lahu yaumil qiyamah demo jabania rek dibawa ka mana eta tukang adzan rek digubluskeun ku ka neraka ulah aing mah teu ridho cek tangkal kayu cek batu aing mah teu ridho aing kitu naon cek teu ridho teh tuyul daratan kami ke teu ridho cek tuyul aing kitu kunaon si teu ridho teh sanajan di tengah leuweung ieu jelema ceuli aing kadadeukeun keneh adana babangoakan ngagroan jelema rek salat eta adana babangoakan harus adana ge padahal kan sorangan doang aing baturan juring baik teh itu untuk terjadi tukang adzan coba lamun cenah 100 meter suara kan nyampe sabaran ribu makhluk anu ngadengekeun sabaran juta makhluk anu ngadengekeun bener teh dilarang alasanana naon mengganggu bener teh mengganggu kula nepikeun ka ayeuna ngaji kakarak nyaho menang ilmu hiji doang makhluk Allah ngan hiji-hijina anu tersinggung dan terganggu dengan suara adzan idza nudiya lis sholati adbara syaitanu walahu durratun hatta la yasma'ati bila mana adzan dikumandangkan eta juri setan amprek-amprekan numpat bari brut ngaluarkeun hitut eta juri ngan setan-setana doang anu merasa terganggu tersinggung terkuat ngadenge suara adzan berarti lamun aya kiai aya presiden aya DPR aya menteri terganggu dan tersinggung dengan suara adzan berarti Masya Allah perilaku setan jam make jubah perilaku setan jam make jas buntun lagi sarua jeung burung teu juga jauh galek boa-boa eta jalema keur kasurupan aing kasurupan turutkeun apa ulah turutkeun apa ulah aya kiai mang menangkeun kiai teu nyaho pedah nyorang dibere semen teu nyaho ku pedah nyorang dibumrohkeun teu nyaho ku pedah saorganisasi kumaha ngomongna lagian ngapain adzan teriak-teriak umat Islam adzan teriak-teriak kayak enggak beriman saja kepada Allah kan Allah maha mendengar dan maha melihat tidak perlu teriak-teriak Allah mendengar bahkan ibadah itu jangan pengen dipuji harus sembunyi-sembunyi adzan juga sembunyi-sembunyi kan adzan juga zikir kepada Allah kan boleh teriak-teriak sekian jawab ulah conge pan eta nu adzan lain ngagroan Allah sina asup ka masjid lain heuh ngacung di dia anu adzan ngagroan Allah saha adzan eta nyebut kalimat Allah nyebut asma Allah tujuanana lain rek ngelingan Allah lain conge rek ngelingan masyarakat Islam geus datang asup waktu salat kaharti sedengkeun manusia eta ulah mun anu congi ulah mun anu torek nu teu torek ge pelebah ada mah sok nongtorekeun maneh
ada diharusan bagian nongtorekan atau komo diharusan Aisyah boga pamikiran dan kumaha ayah deui bae di Karawang ngomong kiai ngapain adzan harus keras-keras kok umat Islam walaupun diadanin sekeras apapun tetap yang gak sholat gak sholat yang di jalan yang di warung yang di sholatnya itu dari dulu itu aja kagak nambah-nambah walaupun adzan gelepah ataupun teriak-teriak jawab ulah jadi alasan anak kia adzan eta ulah harus ngajak umat Islam ya anu teu sholat mah jojog bae teu sholat jawab ulah he kiai jenang sia numpakan pamajikan ai teu yakin kana reuneuna mah ada jenang sia numpakan pamajikan ai pamajikan sia di kabeh mah goblok artina naon reuneuh jeung ngawajiban lain urusan bener teh salat jeung adzan lain urusan nu penting urang mah adzan batur salat urusan Allah teu salat urusan Allah eta mah hidayah ti Allah ngan kawajiban urang bejaan geus datang waktu salat komo deui bulan Ramadan musim hujan teu kadek kaditu pelebah makan deuleu kana jam horeng paeh jamna nu adzan cenah kumaha aya nu jam 4 keneh geus buka aya nu jam 8 peuting geus buka bener dah makanya bejaan Masya Allah aya deui bae kiai menangkeun ya ieu mah bagian kelas santri jawabanana siap kumaha cek eta kiai kami memutuskan kumpulan tah para kiai kelompokna bahwa Pak Menteri tidak menyerupakan adzan dengan gonggongan anjing sagoblok-goblok tak urang gunung buner moal wanieun nyarupa nyebutkeun suara adzan karena suara anjing menurut kenapa karena masih aya iman aya kiai nu ngabelaan di situ Menteri Agama tidak mentasbihkan tidak menyerupakan adzan dengan suara anjing kenapa? Karena di situ tidak ada syarat dalam tasbih tidak ada rukun dalam tasbih daripada yang 4 karena rukun tasbih harus ada musabah wajah sabah dan alat tasbih cakep jawablah arkanuhu arba'atun wajhun ada wa qarafahu johar maknun santri wa qarafahu fatabi' sublan najah nada bahasa nama subulan najah rukun tasbih eta nyarupakeun eta kudu aya opat nu disarupaan alat ngarupakeun jeung dina persamaan contoh nginyeum dua ngaran los teh nginyeum dua ngaran di dieu mumun jeung kokong los nyarupakeun teh opat teh kieu ya teh mumun jiga teh kokong denokna di dia aya opat mana hiji teh mumun anu disarupakeun musabah ngaranna kadua musabah beh teh kokong nu disarupaan katilu parabot tasbih jiga umpama saperti samodel kaopat wajah sabah dina pada persamaan anak yaitu denokna kudu kitu tah eta parabot tasbih tak ceuk kiai anu ngamenangkeun anu ngamang menangkeun di dinya teh teu aya anu opat berarti teu tasbih jawab ulah kiai rukun tasbih eta opat tapi henteu kudu ngagoler saopatna contoh Ustaz Jalaluddin boga istri opat teu kudu sakamar saopatna karena naon karena cukup musabah jeung musabah bae diayakeun ataupun musabah dibuang musabah be diayakan musabah be diayak musabah be dibuang ayakan musabah jeung musabah be dibuang wajah jabah jeung para betas sah sepulah lima mana betna wa ablagut tasbih ma minhu hudib wajhun wa alatun hiji
ya lihi ma'urib. Tekudu make jiga, tekudu make dina pada cukup nyarua cukup antara musabah jeung musababeh. Mana contohna? Yuk babarengan baca. Anta samson anta badrun marhaban anta nurun fauqa nuri marhaban anta iksiru wa ghali marhaban anta misbahu suduri. Ya Nabi salam alaika marhaban, ya Rasul salam alaika marhaban, ya Habib salam alaika marhaban, salawatullah alaika. Anta syamsun utawi sampean samsun iku panon poe. Anta badrun utawi sampean nabi badrun iku bulan purnama. Anta samsun wahai nabi engkau matahari, wahai nabi engkau bulan purnama. Bener kanjeng nabi panon poe, bener kanjeng nabi bulan lain, tapi di situ tasbih balik, artinya wahai nabi engkau matahari, artinya wahai nabi engkau bagaikan matahari. Kenapa Nabi diserupakan dengan matahari? Matahari mampu menerangi alam semesta secara isi, Nabi mampu menerangi hati seluruh umat manusia. Betul? Mampu menerangi alam semesta dengan keimanan, ketauhidan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Anta badrun, engkau bagaikan bulan purnama. Kenapa Nabi disebutkan bulan purnama? Karena saking tidak ada lagi kata-kata yang mengungkapkan keindahan Rasulullah sehingga cukup Nabi bagaikan bulan purnama. Betul? Contoh model kia aya urang pamuda, urang dieu boga kabogoh. Biasana teu laku-laku eta pamuda. Ngan ti mana buah guguruna laju boga kabogoh eta mah. Ditanya ku babaturana kumaha kabogoh sia geulis teu. Pokona mah asana di dunia ieu eueuh deui panggeulisan jual kabogoh aing. Kurosa lain kurosa emang kumaha kabogoh sia. Pokona kita bisa nyeritakeun kieu bae lah aing mah. Lamun ieu di pamijahan mati lampu. Cukup kabogoh aing diikeun di sungsuhunan imah caang itu bisa. Tah eta ngaranna tasbih bal, tasbih balik ngaranna. Tidak ada lagi kata untuk mengungkapkan kecantikan seorang kekasih terkecuali sapamijahan lan mati lampu hurung ku beungeutna ge. Gagah tuh, gagah tuh. Itu ngaranna tasbih balik. Dia ngelak. Ingat, sekarang lebih ekstrim lagi. Ada kiai yang lebih ekstrim, mengadu domba ayat Allah dengan hadis Nabi. Ya, Nabi mengatakan bahwa adzan harus keras, tapi jangan lupa Allah memerintahkan adzan harus pelan. Buset, ngadu domba tuh Allah dengan Nabi. Ngadu domba tuh kiai Allah dengan Nabi. Masya Allah, adzan memang diperintah oleh Nabi untuk keras, tapi ingat Allah memerintahkan pelan. Mana ayatnya? Silakan buka dalam ayat 9 surat Luqman. Waqsid fi masyik waqtud min sautik. Mantap. Jangan bulan. Ayat eta teh kieu geus eta. Waqsid fi masyik ay tawassat fi masyik. Lamun anjeun lempar kudu santai. Ulah gancang teuing bisi nubruk. Ulah beloy teuing bisi katajong. Ayat tawassat pertengahan sedang-sedang saja. Waqtud min sautik dan pelankan suaramu. Kalimat pelankan suaramu di dalam ayat ini dialih fungsikan oleh pembela yang buta mata buta hati bahwa adzan itu kan mengeluarkan suara. Sedangkan ketika mengeluarkan suara kata Allah harus dipelankan. Natijahna adzan pun harus dipelankan. Jawabullah. Jawabullah. Masya Allah sampai anu kitu eta kiai. Yuk kaji. Ibu-ibu, bapak-bapak nu teu ngaji, nu teu masantren teu kaharti los. Kan ulah balik. Kaharti syukur ieu mah bagian kiai jeung santri. Santri kalimat waqtud min sautik di dalam min
Ia lapan ghaddu iya ughdud ia geus ngamutaati teu ngabutuhkeun kana huruf JR, teu ngabutuhkeun kana parabot ngamutaadikeun. Contoh yaghudduna aswatahum henteu yaghudduna min aswatihim. Kenapa? Cukup yaghudduna langsung memutaati terhadap aswat. Tapi di dalam ayat ini yaghuddud min sautik, enggak waddud sautak gitu. Tapi pakai kalimat nih. Padahal kalau melihat kalimat yang lain, contoh yang lain, waddud itu tidak membutuhkan lafaz min. Tapi disebutkan lafaz min. Kenapa? Sehingga ulama mufassir menjelaskan min di sini min zaidah, waddud min sautik waddud sautaka, pelankan sebagian suara. Menurut mufassir yang lain gak usah dijadikan zaidah, jadikan min litab'id kama qala fi alfiyah. Sentris ya alfiyahan. Ba'id wa bayin wa batade ta'ayatana fil amkinah binin wa qad ta'tili badil azminah. Berarti minna min litab'id waddud min sautik waddud ba'da sautika. Arti dari landita kebetulan gitu jengkel kalau kayak gitu. Artinya apa? Pelankan sebagian suaramu. Di sini Allah memerintahkan umat Islam lamun keur ngobrol ulah wek. Kenapa? Dulu orang jahiliyah lamun keur ngobrol nu ieu ngomong jika ibu-ibu. Nu ieu ngomong, can beres ngomong nu ieu geus ngomong. Nu ieu ieu ngomong, tungtung lah eueuh hiji acan ngadengkeun. Ayo beres, ibu ngomong nanya, tinggal ada ini. Ibu, tahulah gitu, ayo ngomong teh. Pak harus suara, ingin menunjukkan hegemoni dominasi. Takabur itu gak boleh. Nah, umat Islam ayo cacahan, ulah jika cacahan orang jahiliyah. Lain berarti ngomong eta temenan keras. Kenapa? Karena ada berbicara harus keras. Oh tidak ada, harus pelan. Baik dicontohan kebetulan. Masyarakat lebak poe Jumat, bapak-bapak lalaki berangkat ke masjid kereha. Anu di imam kan awewe. Sanajan make peci ke berangkat masjid kan ke awewe merenya. Kan misalnya ayah orang dia batu Jumatan di mah henteu. Gitu. Awewe bener dah. Pancen nama make peci eta mah awewe make peci. Itu maksudnya. Majana ibu-ibu keur di imah, aya norek ngarampok, rek minta tulung eta ibu-ibu eling ngaji tadi, cepak ustaz oge teu meunang harus, dan jajak Allah oge pamali harus, tungtung lah asal syarat bae, ieu mah tolong. Jajak Pak Kiai oge teu meunang harus. Ulah rek nanya, eta kiai kitu ngabahayakeun teu? Nyilakakeun teu? Atunan hesena buang ngomong sakencengna. Ada atawa aya nu keur di sawah belah ditu wahangan. Urang belah ditu kadeuleum bedul nyuruntul. Rek nubruk ngabang ngoak cek kiai ge ulah harus. Tungtuna kumaha? Aya bedul. Nyelakakeun teh eta gitu. Nyelakakeun teh. Nyelakakeun. Tidak boleh keras ketika tidak dibutuhkan keras. Keluarkan suara dengan keras tatkala dibutuhkan keras. Itu prinsip awal. Tetapi ada prinsip hukum Allah, walaupun tidak dibutuhkan keras tapi harus keras. Di dalam tafsiran ayat tadi Imam Dadang tafsir Al-Khatib dijelaskan wa taqulu bi rafi sauti fawqal hajati kalau adani fahuwa makmurun. Tidak dibutuhkan mengeraskan suara tapi tetap dianjurkan untuk mengeraskan suara. Tidak dibutuhkan mengeraskan suara. Nah, di tengah leuweung manehna rek salat cukup suara kandang Allahu Akbar Allahu Akbar. Bener teh? Kenapa bangwakan dia ulun ngadengkeun jalan bawa. Berarti tidak butuh mengeraskan suara. Sungguh pun situasi seperti itu dianjurkan oleh agama mengeraskan suara. Mana dalilnya? Fa'adan tali salat arokat
tuhibbul ghanama wal badiyata fa adanta bis salat warfa sautaka bin nida. Jelas? Paham? Nah, kalau rek nanya ayeuna, speaker di masjid di musola rek diturunkeun apa rek ditambahan? Diturunkeun apa rek ditambahan? Rek diturunkeun apa rek ditambahan? Siap-siapkan Islam, siap-siapkan adzan. Betul. Takbir. Sejam. Terus kamari ieu mah kula di Tangerang, lomba ngabasi aya nu hewalu. Anu ngagunting kabelah. Salah ngagunting. Atuh aya sakeliling ieu pae mati lampu, aya 7 imah kabelah dituhurudung kabeh. Lomba kula kencang ngabasi ya. Megat di jalan teu wani ngeureunnya, potong-potongkeun kabel lumayan gitu sini. Masya Allah, dia megatkeun kabel deui lain aya. Malah cacahan bae ka dieu nya. Lah bener mah kiai kula teh sependapat kula boga dalil atuh golerkeun anu hesena bener teh gitu ai boga dalil mah ngan biasana ai kami mah kitu moal ngawuduk lamun can siap kalapana moal ngadek lamun can siap mesat bedogna bener teh eta urang pamijahan lain kula jadi itulah keimanan. Yakinkan Allah Maha Suci, yakinkan Nabi Muhammad hamba Allah, tetapi hamba termulia di antara hamba Allah. Bahkan Abdul makhluk ala itlaq, seutama-utamanya makhluk secara mutlak Nabiuna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Oleh karenanya Nabi Muhammad adalah nabi yang paling mulia, otomatis siapapun yang berkaitan dengan Nabi Muhammad dengan keimanan dan keturunannya, mereka pun orang-orang yang contoh orang ya entah ayat turunan ti Kanjeng Nabi mah di dieu teh, tapi keimanannya nyambung ke Kanjeng Nabi, bener teh? Nabi Muhammad makhluk Allah pangmulyana, umat Islam ge umat Allah pangmulyana di antara umat yang lain, saudara. Umat Nabi Musa mulia betul, tapi tidak semulia umat Nabi Muhammad. Umat Nabi Isa mulia betul, tapi tidak semulia umat Nabi Muhammad. Kenapa? Ya syaraful muta'alliq bi syarafil muta'alliq, seperti kalimat bi'abdi, lafaz hamba Allah, padahal hamba Allah itu banyak. Di sini ditegaskan bi'abdi. Kenapa kalimat bi'abdi digunakan? Idofat abdu terhadap hu, buat dikembalikan kepada lafaz Allah di ayat Allah. Idofat ditasyrif kama qala Ibnu Malik fi Alfiyah wa rubama aksaba asani awala tashrifan in kana li hadfi dari muhala atau kudu dalilnya katanya dari kamu model dahar bae laukna eueuh panca werang. Contoh mana keturunan Nabi, keturunan Rasulullah itu manusia-manusia suci, manusia-manusia mulia. Sesalah apapun mereka wajib dicintai dan dihormati, saudaraku. Iya, umat Islam terkadang berdegong kan turunan Kanjeng Nabi, satu Kanjeng Nabi, mun lalakina para habaib, mun awewena para syarifah. Hati-hati, kita umat Islam bahkan terkadang kiai anu hewa BDK imam besar kami berisik ka para habaib, minta ka Allah tawasul ku para habaib. Mana contohnya? Yuk baca salawatna. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi asyani wa daraji ahlu baitil mustafa turihum amanul ardi fadakiri ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi asyani wa Rabbi fanfa'na bibarakatihim wa dinal husna bihurmatihim ya Rasulullah salamun alaika Rabbi asya biwadarati ahlu baitil mustafa turihum amanul ardi fadzakiri ya Rasulullah salamun alaika Rabbi asya biwadarati Rabbi fanfa'na bibarakatihim wahdinal husna bihurmatihim ya Rasulullah salamun alaika Rabbi
Ahlu Baitil Mustafa, keluarga Nabi yang terpilih, keluarga Nabi Muhammad itu tuhur. Mereka adalah orang-orang yang suci. Hum amanul ardi fatakiri, keturunan Nabi, keluarga Nabi, keturunan Rasulullah, keluarga Rasulullah. Amanul ardi, mereka adalah penjaganya bumi, saudaraku. Fadzakir, ingatlah hai umat Islam, cintailah para nabi, para keturunan Nabi, cintailah keturunan Rasulullah. Kenapa? Rasulullah mengajak kita ke jalan Allah. Rasulullah mengajak umat Islam ke jalan surga gratis, tidak minta upah. Namun Allah tidak membiarkan. Hai Muhammad, jangan kau gratiskan umatmu ke dalam surga, mintalah upah engkau kepada umatmu. Nabi tidak mau, saudaraku. Ya Allah, andaikan umat saya semuanya harus ke surga dengan ditukar dengan saya masuk ke neraka, biarkan umat saya ke surga semuanya, ya Allah. Saya tidak ridho umat saya ada dalam neraka. Pembelaan Rasulullah kepada umatnya sebegitu dahsyat sehingga Allah tidak biarkan. Hai Muhammad, jangan kau gratiskan umatmu. Tidak bisa, ya Allah, saya ingin gratis. Qul la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba. Sampaikan oleh wahai Muhammad kepada umat Islam, mereka diajak ke dalam surga tidak diminta upah, mereka diajak ke jalan kebenaran tidak diminta upah, mereka diberikan kebahagiaan tidak diminta upah. Ingat Muhammad, catatan, sampaikan kepada mereka, mereka wajib mencintai ahli kerabat keturunan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haram surga untuk orang yang benci kepada dzurriyyah Nabi, saudara. Haram rahmat Allah kepada orang yang benci dan dengki kepada keturunan Nabi. Habib Bahar di penjara, Habib Rizik di penjara, para habaib di penjara, kuat ayah ngabuli, alhamdulillah. Na'udzubillahi min. Berapa juta pun kau baca selawat, berapa ribu kali pun kau tamatkan Al-Quran, matimu dalam kedengkian kepada keturunan Nabi, aisun min rahmatillah, di hari kiamat akan tertulis di natarangna, ini orang putus dari rahmat Allah. Na'udzubillahi min dzalik. Makanya jangan benci habaib. Bahkan kita selalu, ya Allah Rabbi fanfa'na bi barakatihi. Ya Allah, ilmu kami manfaatkan, harta kami manfaatkan, umur kami manfaatkan, keluarga kami manfaatkan, bibarakatihim, dengan kami tawassul kepada engkau dengan keberkahannya keluarga dan keturunan Nabi Al-Mustafa. Minta ke Allah kubarokana para habaib, ay habaibna di penjaraan, falongot tolol deh, goblok deh, siap cintai habaib, siap jaga habaib, siap bela habaib, takbir. Tapi ingat, jangan salah paham. Wah, kata Kifaru juga wajib kita bela ikut habaib. Enggak, saya hanya mengatakan wajib cintai habaib, tidak mengatakan wajib ikut habaib, tidak. Emang beda. Kalau menghormati kepada para habaib itu total wajib, rek salah rek bener hormati. Contoh kia, orang boga guru, anak guru maling banteng orang, marah mau orang keur marah kere, bener gak? Tuan, ayah anak kiai maling banteng orang, tuan ini nakol acan itu orang. Ulah mun nakol ngomong kerja itu, tuntun hati diri dapat dari anak guru aing, bener gak? Guru bae modal gitu, kunaon ka kanjeng Nabi teu becus, kunaon ka kanjeng Nabi teu bisa. Anak nasalah hayu digoreng polomot teh. Incuna salah digoreng, anak kiai bae gitu wah, enggak gorengkeun, keur goreng ge. Ka inu kanjeng Nabi hayu katalah digoreng, teu goreng ge, niangan sagorenganana. Ayat gitu umat Islam. Masya Allah. Contoh Habib Rizik di penjara ayatnya. Gara-gara naon di penjara saukur kieu doang. Diperiksa ke rumah sakit. Barang diperiksa ke rumah sakit ditanya ke wartawan, Habib gimana kabarnya, sehat? Alhamdulillah, ana baik-baik saja. Dan emang sunnah Nabi, lamun orang kergering ditanya, tidak ada kepentingan orang itu, akhirnya ngubaran moal dan moal. Kak kumat cager, alhamdulillah. Sunnah kamu gitu itu. Terkecuali ke dokter, Bapak kenapa kesini sakit? Alhamdulillah saya sehat. Oh on itu. Oh on mah. Tapi orang tanya sunnah orang kumat.
angkat doa kenteng barang henteu atuh nang kudu bebeja gering bawa musuh atau henteu urang gering bener teh. Nah makanya dia kan Habib Rizik ditanya, Habib gimana kabar antum, sehat? Alhamdulillah ana baik-baik saja, ana segar. Ya memang Habib Rizik baik-baik saja, tidak menjawab karena akhirnya begitu besoknya keluar hasil periksa Habib Rizik negatif, dianggap nggak bohong. Pancannya kumaha hasilnya isuk ncan. Ditanya ayeuna cager tang teh emang cager, ngajawab cager. Alhamdulillah baik-baik saja. Begitu hasil tes negatif, dianggap Habib Rizik buat keonaran, tungtuna di penjara 2 tahun. Ku ngomong gitu doang di penjara. Polongot, tolong teh, goblok. Ngan aya nu leuwih teh kitu, urang dieu masih ngadukung kana itu. Doakan Habib Rizik sing panjang umur, amin. Sehat walafiat, amin. Beliau beserta keluarga dan pasukannya dijaga dan dilindungi oleh Allah, amin. Dimudahkan urusannya, amin. Dilapangkan rezekinya, amin. Dihancurkan musuhnya, amin. Ya Rabbal alamin. Jadi jangan tinggalkan keluarga Nabi, cintai. Ngan lamun salah wajib dihormati, ngan ulah diturutan karena ai nurut mah wajib ka sahabat ge selama tidak menentang hukum Allah. Inna wa ta'atu fil ma'ruf la masyata fi maksiatil khaliq wa inna wa ta'atu fil ma'ruf. Tidak boleh kita ikut rek abuya, rek kiai, rek aib, habaib anu ngajakan kesalahan. Misal urang boga abuya, guru abuya, cek abuya wayah nanya, ieu aing ternyata pamajikan aing nu nyirah, nu reuneuh aing nu nyirah. Misalnya cek eta abuya, ieu aing hayang kalapa ngan teu boga wayah dapang balikeun itu kalapanya. Rek abuya rek buaya ulah dituturkeun eta balik mana. Itu. Paham? Jelas. Minal Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Ini simbol Islam seperti orang ya. Artinya apa? Hai umat Islam, jangan pernah tinggalkan masjid. Nabi Muhammad ketika malam itu bertemu dengan Allah, Nabi Muhammad yang mulia naik kendaraan yang mulia bertemu dengan Allah yang maha mulia, diberangkatkan dari tempat yang mulia minal masjid ilal masjid. Ini rahasianya itibar dua kita. Ketika kita umat Islam ingin menjadi manusia yang baik, ingin menjadi manusia yang mulia, jangan pernah tinggalkan masjid. Ai urunan daek alhamdulillah, ngabangun daek alhamdulillah, ngan hanyakal teu daek neusian. Aya asup ka masjid geus digotong. Aya teu gitu. Untung tengah jelot tina masalah. Nah, jadi jangan tinggalkan jangan tinggalkan masjid. Akhirnya Rasulullah sampai ke Masjidil Aqsa, salat sunnah, lalu berangkat langsung ke atas Araf, Sidratil Muntaha, hingga disitulah Rasulullah bertemu dengan Allah. Disuruh pulang kembali, singkat cerita, ke bumi dengan membawa oleh-oleh. Aqimis sholata tarafayn nahari wa zulafan minal lail. Innal hasanati yudhibna sayyi'at dzalika dzikra lidzakirin. Akhirnya kita diperintahkan oleh Allah, buah dari oleh-oleh perjalanan Rasulullah, melaksanakan sholat 5 waktu. Oleh karenanya yuk kita memohon kepada Allah, semoga kita mendapatkan taufik hidayah menjadi orang-orang yang menegakkan sholat dengan tepat waktu, amin ya rabbal alamin. Dan jangan lupa sebentar lagi kita akan menghadapi Ramadan. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus syiyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum. Hai orang yang beriman, orang yang meyakini tiada Tuhan selain Allah, orang yang meyakini Nabi Muhammad utusan Allah, orang yang rukun Islamnya ada 5, orang yang rukun imannya ada 6, orang yang rukun ihsannya adalah hadirnya hati menyaksikan kepada Allah dan meyakini bahwa Allah selalu menyaksikannya, wajib puasa penuh di siang hari bulan Ramadan. Siap puasa penuh di siang hari bulan Ramadan, siap kompak, siap serempak, siap jaga kesucian bulan Ramadan, takbir,